Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Guru urang sadayana parantos aya di ieu masjid sekedap deui pangaosan di kawitan. Alhamdulillah hujan raot. Mangga ka para bapak para ibu anu nuju di masih di bumi di perjalanan di haturanan urang majeng ti ayeuna. Kamantana di haturanan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Paya ayuhal hadirun, ittaqullah qatuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'du. Wa qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qawlin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala aidon Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala Ibnu Ruslan awal wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistiqoni. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bimuradih. Anu sami-sami kusim kuring dipehormat. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala dimulyakeun ka sadayana pengurus DKM Masjid Al Ikhwan Picung Kampung Leuwi Seeng anu kusim kuring dipihormat. Mugia sadayana kaing rahmat magfirah ti Allah Subhanahu wa taala, para bapak, para ibu, para pamudi, hadirin hadirat rahimakumullah. Langkung dipayun, mangga urang sami-sami urang manjatkeun puji serta syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Anu mana alhamdulillah wa syukrun yamillah bi kudratillah bi iradatillah. Urang sadayana masih kene dipasihan sisa yuswa ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana tiasa kempal di Masjid Al Ikhwan ieu. Nyaeta dina laraga talabul ilmi, mugia kuangkatna para bapak para ibu samudayana dicatat ku Allah Subhanahu wa taala janten amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia teras tumeras dilimpah curahkeun ka panutan urang sadayana sebagai uswah hasanah terbaik, yakni habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teka kantun ka sadayana kulawargina para sahabatna, para tabiin tabiatna, malah mandar ka urang sadayana umatna. Mugia abdi sadayana kenging syafaatul uzma engke di yaumil kiamah sinareng diangken umat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ummati
Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, sakumaha biasa, mangga urang sami-sami urang buka heula ieu acara pangosan ku awasan basmalah sinareng itikaf di ieu masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu itikafa fi hadal masjid taqurban ilallah sunnatalillahi ta'ala. Mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah Subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum. Nyaeta ku barokahna aosan suratul Fatihah ieu urang dugikeun barokahna sinareng ganjaranna. Nyaeta kanggo para bapak, para ibu simkuring dina nuju milarian rizkina kasabna sadidintena. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala nu parantos dipasihkeun ka urang sadayana ku wasilahna anu tanina, anu dagangna, anu buburuhna, nu pada negeri swastana, di kota, di kampungna, terspesial anu tacan gaduh damelna. Mugia anu nganggurna singkenging padamelan ku Allah Subhanahu wa taala, anu maslahat fid dunya wal akhirah, rizkina sing barokah, manfaat sadayana. Teras anu salajengna urang doakeun kanggo anu nuju ibu-ibu anu juga kandungan, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun anu ngandungna, anu dikandungna, sing janten murang kalih anu solih-solihah, mugia sing dilancarkeun dina waktos lahiranana. Atanapi anu teu acan gaduh putrana panginten, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing enggal digaduhkeun pangintennya. Wabil khusus di dieu anu tercantum Ibu Ika, Ibu Seni, Ibu Nurhayati, Ibu Aas, Ibu Tita, Ibu Anis, teras Ibu Teti, Ibu Ai, Ibu Ulpa, Bu Yeni, Ibu Mimah, teras Ibu Ella, teras Raipun Bojo di Bandung, Neng Sri Rahayu, kum kasadayana kaum muslimat, ibu-ibu anu juga kandungan, mugia sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Rabbi hadli minas sholihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sami benten neng sopa benten putrana hajahu, mudah-mudahan sadayana disehatkeun sadayana. Teras panginten urang doakeun kanggo anu nuju teu daramang, boh teu damang lahir, teu damang batin, anu aya di kapunuhan Kampung Leuwih Seeng atanapi di mana wae ayana, nu di bumina, di rumah sakitna, nu di kampung, di kotana, mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sing disehatkeun deui, sing didamangkeun deui. Mugia ku eta panyawatna sing janten kiparat mupus kana dosa marantena sadayana. Mudah-mudahan ku eta teu damangna kenging kasobaran katawakalan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana. Anu kauninga ku sim kuring benten eta Bapak Amin, Ibu Ode, trans Ibu Dede, Mang Enan, trans Waimas, Ibu Ngkai, trans Bapak Ian Jumian, trans Bapak Eje, trans Bapak Iyat, ya. Mohon Ma En, kum kasadayana benya. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala sadayana sing didaramangkeun deui. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa isfi anta syafila syifa ila syifauka syifa alai qadru saqoma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Ya Allah, mugia barokah patianu salajengna eta kanggo pala putra putri urang sadayana, termasuk urang sadayana simkuring nuju talabul ilmi na sami. Mugia ngawitan ti tingkat RA na, madrasah diniyah na, MISD na, SMP, MTS na, berdasah ali SMA, SMK na, atanapi nu di perguruan tinggi na, di pasantren na, bantennya. Mugia di majlis salim na, di DKM na, sing dicerdaskan, dipinterkan, ilmu na sing manfaat dunia akhirat, teras pengintan jantan murang kalih anu sholih-sholihah, anu tiasa ngebagjakeun ka urang sadayana, salamat fid dunya wal akhirah sadayana. Allahumma anfa'na bima lam tana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna ilman nafi'an min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mugia barokah patihan salajengna nyeta kanggo sagarupi pamaksa dan urang sadayana, baik pamaksa dan dunyana, pamaksa dan akhiratna, mugia sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah langkung uninga kanggo pamaksa dan urang sadayana. Teras panginten urang doakeun oge kanggo wargi-wargi urang sadayana di mana we ayana di negara Indonesia, karesaan ayana teras tumeras ku Allah nuju dipaparin hujan, karesaan anu banjirna, anu longsorna pangintennya. Mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing disalametkeun sadayana, mugia sing dipasihan kasobaran katawakalan, eta jalmina mugia urang sadayana sing kembali ka Allah, sing teras tumeras urang sadayana emut ka Allah Subhanahu wa taala. Teras penginten kanggo anu salajengna nyaeta urang emut ka arwah karuhun urang sadayana anu parantos ngarantunkeun nu aya di alam barjahna, kanggo guru-guru urang sadayana, kaum muslimin wal muslimat, mukminin wal mukminat, guru-guru ibu rama urang sadayana, atanapi anu parantos ngawakapkeun ieu tanah kanggo ieu sarana ieu masjid karuhun dipicung ieu eta Ki Jumaedi, Bapak Iso, Nemi, atanapi karuhun urang sadayana banten para bapak para ibu hadirin samudayana, guru-guru urang sadayana anu aya di kapunuhan kampung Leuseung ieu, Bapak Kiai Haji Pak Ustad Muhtar, Bapak Kiai Haji Muhaimin, Kiai Haji Jenah Mustofa, Pak Endang Jeparudin, Pak Kiai Haji Endang Syarif Hidayat, Pak Usman Toha, Pak Ajengan Dodo, Ibu Rama Abdi Sadayana, pimpin pendiri pondok pesantren Cipasung Sukamana Sukahideung sadayana cintawan. Allahumma gufir lahum warhamhum wa'afihim wa'afuanhum. Allahumma ja'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan walataz'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bibarakati surah Al-Fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
ila hadratin nabil mustofa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jiwajihi wa duriyati wa ahlimatil kiram sa'ulahumul al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila hadrati jamil anbiya'i wal mursalin wal awliya'i was suhada'i was solihin wa jami'il malaikatil muqarrabin sya'ulahumul al-fatiha a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila hadrati arba'ati sahabati sayyidina Abi Bakrin sayyidina Umar bin Khattab sayyidina Utsman bin Affan Sayyidina Ali karramallahu wajhah syaulahumul al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin summa ila hadrati jami' auliya Allah taala min masyariqil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha wa ila hadrati khususon Syekh Abdul Qadir Jailani fil Baghdadi Syekh Abdul Muhi Pamijahan Bantar Kalong Syekh Waliullah Insalapan Sadayana guru-guru abdi sadayana pendiri pondok pesantren Cipasu suka mana suka hidung cinta wana manun jaya guru-guru abdi sadayana di kampung Lewi Seeng sadayana Ibu Rama Abdi Sadayana Sadayana kaum muslimin wal muslimat mukminin wal mukminat ilal masyriq wal maghrib Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afihim wa'ku'anhum Allahumma ij'al qabrahum rawdatan min riyadil jinan wala taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah al-fatiha a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umurid dunya wal akhirah. Mangga kantun sebatan sagarupi hajat para bapak para ibu hadirin samudayan. Bibarukati surah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wa ila hadratil mu'allif hadal kitab
Tijan Ad-Daruri Syekh Ibrahim Al-Bajuri wa nafa'ana bi ulumihim fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihil ragaib wa husnul khawatimi wa yustas gomamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lam hati wa nafasim bi'anda di kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnul khawatimi wa yustasqal gumamu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi'adadi kulli ma'lumillah. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadinil ladzi tanhalu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaizu wa tunalu bihir ragaib wa husnu hawatimi wa yustasqal gumu biwazihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhati wa nafasim bi'adan di kulli ma'lumillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mugia ya Allah nu name parantos diijabkeun ku urang sadayana. Mugia ya dina panampian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para bapak, para ibu, para wargi hadirin samudayana. Kantun nu palih manaen eta? Ya eta salaminya sim kuring teh eta. Kantun manaen, Bu? Kulan? Halaman salapan anu kasabariji. Mohon. Kaunuhu Qodiron. Etaen. Ya. Berarti anu ka-14 benernya. Bismillahirrahmanirrahim. Hapunten ibunya da sim kuring mah teu gaduh katiasa anu ieu ya, sadayana ilmu ti Allah panten sim kuring mah macakeun ieu ya, karangan para kiai para alim ulama urang sami-sami we urang sasarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wayajibu sareng wajib pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah Subhanahu wa ta'ala dina laresna Allah Subhanahu wa ta'ala
naon kaunuhu ayakna Gusti Allah, buktosna Gusti Allah, kodiron eta anu kodiron teh anu kawa kawasa. Wadidduhu sarang ari lalawana itu sifat kaunuhu kodiron, kaunuhu ajijan, eta sifat kaunuhu ajijan. Hartosna buktosna ayakna Gusti Allah ajijan eta anu apes, jantan te gaduh walakaya, lemah. Wadalilu sarang ari dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu kodiron, eta teh sama dengan dalilul kudroti, eta dalilna sifat kudrot. Wayajibu sarang wajib deui pihaki ta'ala nyata dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala, naon kaunuhu muridan, eta sifat kaunuhu muridan. Ayakna Gusti Allah muridan eta anu ngeresakkeun. Alhamdulillah urang dikeresakkeun ka dieu. Wadidduhu sareng ailawana itu sifat kaunuhu muridan, kaunuhu karihan, eta sifat kaunuhu karihan. Ayakna Gusti Allah karihan eta teh anu kapaksa. Ae adimul irodah, janten teu ngagaduhan, irodah teh teu ngagaduhan, ieu ngersakeun teu ngersakeun. Wadalilu sareng ai dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu muridan, dalilul irodati eta teh sami sareng dalilna sifat irodat. Oke, sifat irodat naon dalilna. Nuka 16, wayajibu sareng wajib deui pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala, kaunuhu aliman, eta sifat kaunuhu aliman. Kaunuhu ayana Gusti Allah aliman eta anu uninga. Wadidduhu sang ailawana itu sifat kaunuhu aliman, kaunuhu jahilan, eta sifat kaunuhu jahilan. Ayana Gusti Allah jahilan eta anu tegaduh ilmu, teuninga, bodoh. Wadalilu sang ai dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu aliman, dalilul ilmi eta teh sami sareng dalilna sifat ilmu. Wayajibu sareng wajib deui pihakih ta'ala, kantun nyebatan ieu mah Bu. Kaunuhu hayyan, eta sifat kaunuhu hayyan. Tegesna ayana Gusti Allah hayyan eta teh dat anu hirup. Wadidduhu sareng ailawan itu sifat kaunuhu hayyan, kaunuhu mayyitan, eta sifat kaunuhu mayitan. Dan buktosna Gusti Allah, ayana Gusti Allah mayitan, Allah teh bakal maut, padahalkeun Allah mah kekal, moal pupus Allah mah moal maut. Wadalilu sareng ai dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu hayyan, dalilul hayati eta teh dalilna sifat hayat. Wayajibu sareng wajib deui nu ka 18na pihakihi ta'ala dina hakna Allah subhanahu wa ta'ala, kaunuhu sami'an, eta sifat kaunuhu sami'an. Tegesna ayakna Gusti Allah
Samian eta dat anu ngupingkeun. Basiron anu ka-18na nyaeta sifat kaunuhu basiron. Hartosna ayana Gusti Allah basiron anu ningalikeun ka urang sadayana. Wadidduhuma sareng ilalawana itu sifat kaunuhu samian sinareng kaunuhu basiron. Kaunuhu asoma wa kaunuhu akma. Eta sifat kaunuhu asoma. Eta ayana Gusti Allah asoma eta anu torek pire Allah tengah dangu. Wa kaunuhu akma sinarang ayana Gusti Allah, Allah anu lolong, Allah anu teningalikeun ka urang. Padahal kan Allah mah mencrong ka urang bae nu caang dinu poek. Waddalilu sang ai dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu samian sareng kaunuhu basiron. Eta teh sami sareng dalilus samai nyaeta dalilna sifat sama. Wa dalilul basori sareng dalilna sifat basor. Ka-20 terakhir. Wa yajibu sareng wajib deui pihakihi ta'ala nyaeta dina hakna Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon kaunuhu mutakalliman. Nyaeta sifat kaunuhu mutakalliman. Hartosna ayana Gusti Allah mutakalliman. Eta dat anu cumarios. Wadidduhu sang il lalawana itu sifat kaunuhu mutakalliman. Kaunuhu abekama. Eta sifat kaunuhu abekama. Hartosna ayana Gusti Allah abekama anu pireu. Enten Allah teh tetiasa nyarios itu. Ya. Wadalilu sareng ai dalilna ala dalika kana itu sifat kaunuhu mutakalliman dea. Dalilul kalami eta teh sami sareng dalilna sifat kalam. Tos. Eta. Kantun insyaallah wal jaiju nyata sifat anu ja nujaij. Dina sifat anu ka-14 ieu kantun ngayakeun deui Bu janten atos kamari kitunya. Dina sifat kudrot, irodat, ilmu, hayat sama janten imah sifat ieuna gitu. Tah anu ka-14 teh nyaeta sifat anu wajib di Allah, anu melekat di Allah Subhanahu wa ta'ala, anu ku urang sadayana wajib kedah diimani, ku urang kedah wajib dimakrifatkeun, dikanyahokeun dina manah pribadi urang sadayana. Nyaeta anu ka-14 teh nyaeta sifat kaunuhu qadiron. Jantan buktosna ayana Gusti Allah, Allah teh nyaeta ngagaduhan sifat nyaeta Allah teh buktos nyaeta qadiron. Nyaeta Allah teh anu kawasa gitu. Naon buktosna Allah kawasa? Ya, iya na ayana alam dunia teh pasti aya anu nyiptakeunana kitu. Ya, anu nyiptakeunana. Berarti aya kholik kitu nya. Urang mah sebagai makhluk kitu anu diciptakeun. Kholik nyaeta anu nyiptakeun. Bahwa kholikun ya, jadi isim fa'il. Tah, buktos kawasa Allah mah. Ayeuna awe ku Allah.
ayana dina fenomena alam we ayana di urang sadayana. Ibu ayana ningali dina televisi. Ku Allah mah teu sakrejep-krejep acan. Tek. Geningan banjir. Ku Allah tekenging hujan. Panas menterang-mentering gitu nya. Aya gretek hujan. Akan panas deui geuna nya. Tah eta. Berarti eta tapakurunan urang sadayana gitu. Urang diusikeun, dimalikeun, digerakeun, dikiceupkeun. Sareng sagarupi gitu. Urang teh ieu teh kusaha. Nyaeta ku Allah Subhanahu wa taala gitu. Urang teh. Berarti eta ku sifat kaunuhu qadiron, nyaeta dat Allah anu kawasa gitu. Ya. Allah anu maha kawasa. Benten sareng kawasana urang. Urang gaduh jabatan. Kekawasaan urang ketika urang menjabat itu. Ketika urang tos menjabat, tos pensiun, kekawasaan urang teu aya gitu. Lepas itu. Benten sareng dat Allah Subhanahu wa taala gitu. Karisman teu benten gitu. Ya. Betak teu keng disamikeun antara dat Allah sinareng makhluk tegesna urang sadayana. Justru urang sadayana urang kedah takorub urang ngadeketkeun diri urang sadayana terhadap Allah Subhanahu wa taala. Betak sejauh mana ayeuna urang ibadah urang ngadeketkeun diri ka Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna we ku urang. Ku Allah dipaparin cocobi banjir di daerah Jabodetabek, Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, Bekasi. Kan ku ibu Karawang, Bandung, tapi sareng sajabina kamari Puspahyang aya longsor di kecamatan urang Kabupaten Tasikmalaya. Nya. Kan ku Allah tan sakumaha gitu. Ya, sakitu ge ku Allah geus diuji kitu jalmi-jalmi geus kocar-kacir gitu. Ya, wah, ibu-ibu nyaranak murang kalihna nyalametkeun. Ya, fasilitas listrik, parareum, perkantoran, kalibur ngan nya sok tinggal dina televisi. Komo lamun enak nimpa ka diri pribadi urang. Tapi alhamdulillah di kampung urang sadayana urang tiasa kene ibadah, tiasa sholat kene, bobo tibra, mam raos jeng sambal sagarupi. Ya komo tuh dulur-dulur urang nu di ditu mah geuning tah matak eta teh surah Allah teh keng nyalahkeun Allah. Sok introspeksi karena diri pribadi urang sadayana. Tak tos jelas dina Al-Quran. Dina surah Ar-Rum. A'udzubillahi minasyaitonirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Doharol pasadu pil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Janten telah tampak gitu. Tos jelas masalah keruksakan anu aya pil barri di daratan wal bahri sareng aya di lautan eta teh kusaha bima kasabat aidinnas. Ternyata anu jadi pelakuna teh urang sadayana geuningan kitu. Ya. Contohna ayeuna buang sampah sembarangan. Akhirna solokan jadi mangpet. Jadi we aya hujan, jadi we banjir. Ayeuna proses hutan tos mulai gundul, tidak terjadinya penghijauan. Matak tidak ada penyerapan terhadap air gitunya. Ayeuna tos dijantenkeun bangunan-bangunan
Entak tangtos eta bu. Ya, ta eta. Entak lenyepaneun urang sadayana kitu. Komong ke ku Allah. Ah, terjadina al-qari'ah wa ma adraka mal qari'ah. Diguncangkeun dengan goncangan nu sangat dahsyat. Urang name sakitu ayeuna. Ya, ta eta. Ku Allah. Nah, ieu teh konsepna mangrupikeun azab di Allah. Berarti kanggo orang-orang non muslim pinten. Nah, ieu mangrupikeun musibah. Nah, ujian malapetaka itu. Sok matak areling urang sadayana ngadeukeutkeun diri urang sadayana terhadap Allah Subhanahu wa taala. Eta. Ayeuna mah urang. Nah, ieu teh ku kalakuan dosa urang gitu ieu teh. Nya. Manusia geus loba anu maksiat gitu. Terhadap Allah geus loba anu teu alelingna gitu. Nya, matak ku Allah ditimpakeun gitu ka urang sadayana. Tah, mudah-mudahan we mugia ku Allah sadayana nya anu kabanjiran, anu kalongsoran sing disalametkeun gitu sadayana. Urang sadayana dijaring di api, keluarga urang, sadayana masyarakat itu nya tah eta. Bari eta kayaan eta musibah teh ku Allah teh dislungsurkeunana secara bagtatan rea. Jadi naon? Ketika urang keur naon rea? Ketika urang keur lenyap, keur tidur geun nya. Urang keur lalai. Kan eta berarti ye sintrekan ti saha ti Allah Subhanahu wa taala pantenya tah eta ya panten tangtos we panten tak waktos kamari malam kamari ge atuh da ana jelas ana muda posisi ana nya fenomena di urang di Jakarta da emang posisina di bawah kitu nya daerahna dataran rendah. Ai di daerah Bogor eta lebetna kana dataran naon? Tinggi. Leres eta curah hujan teh Bu, Pak. Mentak sim kuring ngabel kana hujan tenraka di Bogor, Kang Latif. Leres mang di dieu teh nuju keur naon? Hujan teras-terasan teh leres. Makana kan dikirim eta ceuk hujan teh mah ti Bogor teh di ka mana? Ka Jakarta, mangga tah Jakarta cen. Mangga eta Depok, Bekasi. Tanggerang dianya itu penten bu matakna ya siap-siap we tiap tahun di daerah ditu mah nya Kang tah eta mentak urang saena sok tingali ayeuna ayeuna bah sagarupi fasilitas-fasilitas kan terganggu eta nya makana naon ieu teh mangrupikeun sebagai iktibar kapungkur ge jaman Nabi Nuh alaihi salam nya tah hayu sur Nabi Nuh teh urang iman ka Allah dakwah sampai 850 tahun pang naona pang lamina hayu geura ariman ka Allah bertauhid mun ieuna tijan adori urang bertauhid ka Allah hayu ariman anu ngajak-ngajak anu teiman nu nyengserikeun sampai Nabi Nuh alaihi salam ku kaumna kan disengserikeun waktu harita Nabi Nuh diparentah ku Allah supaya ngadamel naon parahu tea kitu nya ceuk urang teh mah Nuh cenah geus naon geus gelo cenah nyieun parahu naon waktu keur halodo kieu cenah padahalkeun Nabi Nuh tos aya ilham aya yaitu Allah akhirnya kan anu kan Nabi Nuh hayu-hayu mah ngan kur 40 jalmi gitu anu iman deh tina 850 tahun ya teh bu dakwahna siap dicaci siap dimaki siap disagarupi seorang pemimpin mah bu nya eta Kanjeng Rasul oge sami kapungkur oge Kanjeng Nabi urang Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibenci dicaci maki
dilontar batu sareng sagarupi dina berdakwahna gitu. Gitu. Eta. Ya, ternyata anu ngahalangan teh ti pihak saheula. Keluargana heula gitu. Ya, ti pihak keluargana heula gitu. Nu ngahalangan berdakwahna Rasul. Nya ena Nabi Nuh ngan putraana teu iman rea saha. Kanan rea kaula mah rek naon ek lompat teh ka mana cenah tu kan pang luhur-luhurna cenah. Nya ek gunung gitu. Tapi anu ka Allah mah alhamdulillah disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Makana kamarana hayu lebetan masjid. Dua kamarana ieu teh nya. Tah eta. Yuk ulang debat kana parahu kana ieu gitu. Tah eta. Cinten urang sadaya na eta. Nyebunya tah eta. Cinten Allah mah nyata sifat kaunuhu qadiron. Buktos Allah teh nyata dat anu maha kawasa gitu. Allah mah serba maha gitu. Moal aya nu ngabandingan gitu. Kana kekawasaanna Allah Subhanahu wa taala. Wadidduhu sang ailawan itu sifat kaunuhu qadiron, kaunuhu ajijan, eta teh sifat kaunuhu ajijan. Hartosna buktosna Allah ajijan eta anu naon? Anu apes. Allah teh teu walakaya gitu. Ya, Allah teh pelaya-pelaye gitu. Kumaha gitu. Tapi teh seperti kitu, Bu. Berarti mah anu naon? Anu lalawananna nya. Eta. Anu mustahilna gitu nya. Atuh lamun Allah kaunuh ajijan mah, Bu, moal aya langit jeung bumi teh. Sedengkeun anu nyiptakeun langit sareng bumi anu ku urang ayeuna ditempati, anu ku urang diinjak, ieu ciptaan saha? Ciptaan Allah. Maksud Allah, kul man rabbus samawati wal ar. Sok bejakeun ku anjeun. Saha cenah nyiptakeun langit jeung bumi teh cenah? Mentak kulillah eta saha? Allah gitu. Sok pilarian pangeran salian ti kami cenah. Sugan aya di alam dunia ieu. Moal aya tetep saha? Allah Subhanahu wa taala anu kurang teras tumeras urang dinaon disembah kitu nya urang ngalaksanakeun taat ibadah kitu nya ka Allah Subhanahu wa taala. Sanaos diri pribadi urang ge kade tekeng aya anggapan dina manah urang jiga kumaha Gusti Allah teh tekenging teh teh Bu. Mungkinan disebut kafir mujasimah teh nyata. Jadi ngajisimkeun ka zat Allah tekenging tos we urang mah matak moal kahontal pola pikir urang hoyong naon ngaidrok nembus kana kakawasana dat Allah Subhanahu wa taala matak sok tapakuran manaon ciptaanana matak tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dhatillah sok nu tapakuran mah masalah ciptaanna Allah gitu tah diri pribadi urang nyalira ge eta pakuraneun gitu sok naon cenah buktosna jang sok lamun Allah nyiptakeun ayeuna contohna pangamung sok dikaluhurkeun lamun eci hujan teh ngarebek gitu. Lebet tah cihujan teh kana naon? Pangamung. Tapi ku Allah di kamanakeun? Kahanapkeun kitu nya. Tah eta. Berarti leres ciptaan Allah Subhanahu wa taala sangat luar biasa. Mantap. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Jadi yakin nyata kami telah nyiptakeun ka bangsa jalmi kitu manusianya urang sadayana dalam bentuk anu paling sempurna gitu. Ya, tak eta. Urang sadayana tak eta. Tah dalilna sifat kaunuhu qadiron teh nyaeta sami sareng dalilna sifat kudrot. Ai sifat kudrot teh nyaeta sifat anu kasabaraha, anu katujuh nya.
Tah naon dalilna sifat kudrat? Laukana ajijan lam yujad syai'un min hadhil makhlukati. Janten lamun tea mah Allah ajijan, Allah teh apes, Allah teh teu wala kaya. Lam yujad, Pak, Bu. Moal dipendakan, moal aya naon syai'un hiji perkara oge. Min hadhil makhlukati tegesna ti ieu pirang-pirang mah. Jadi para bapak, para ibu simkuring teh moal aya, Bu, di alam dunia teh. Lamun Allah naon? Kaunuhu ajijan, lamun Allah apes gitu. Urang teh moal aya alam dunia ieu teh, moal aya langit, bumi, sareng sagarupi ciptaan Allah teh moal. Lamun Allah kaunuhu ajijan gitu. Justru Allah mah nyaeta kaunuhu qadiron. Nya. Ku ayana I alam dunia teh langit bumi sareng isina sareng sagarupina justru ieu teh kakawasaanana Allah Subhanahu wa taala gitu. Kartos tah eta nya nya berarti ieu kanggo memperdalam keimanan urang salena terhadap Allah Subhanahu wa taala eta nya termasuk saking ku soleh-solehna atau nabi ku iyena kanjeng rasul bu dina hadis kudsina Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim laulaka laulaka lama kholaktu aflak lamun teakmah henteu aya anjeun Muhammad Allah teu nyiptakeun nur cahayana Muhammad surah Allah kami surah Allah nu agung moal nyiptakeun langit sareng bumi sareng isina tah berarti eta ku sababiah kaagunganana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam enten kapungkur anu pertama kali diciptakeun ku Allah teh jadi sanes Nabi Adam bu. Janten nur heula nyata cahayana kanjeng rasul matos aya matak naon anta samsun anta badrun anta nurul faukon nurinya tah eta nya eta bu eta ku kaagunganna kanjeng rasul nyata nabi urang sadayana nyata kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wassalam. Anu mana engke suatu saat Kanjeng Rasul teh dina aya di dieu engke Kanjeng Rasul dina bab terakhir Rasul teh bakal nyapaatan, bakal masihan syafaat engke ka sadayana umatna tingawitan Nabi Adam sareng umat sareng para nabi rasul anu sanesna. Engke aya di dieu bakal kapendak. Ya, nah eta. Teras anu salajengna anu ka-15na wajajibu sareng wajib deui pihak kita taala dina hakna Allah taala naon kaunuh muridan tegasna buktosna Allah muridan eta anu naon anu ngersakeun kitu janten Allah teh anu ngersakeun tah urang sadayana teh ka dieu angkat teh berarti eta aya ku hakikatna dikersakeun ku saha ku Allah gitu. Nya, kumaha cenah eta maling? Urang maok atuh eta berarti dikersakeun ku saha? Ku Gusti Allah. Tapi eta nu dikersakeun teh aya nu diridoan ku Allah, aya henteu diridoan ku Allah gitu. Nya, eta. Centen sifat anu ka-15 teh nyaeta kaunuh muridan. Centen zat Allah teh anu maha ngersakeun ka urang sadayana. Urang diusikeun, dimalikeun, dibobokeun, dihudangkeun deui. Ah, urang sagarupi dikiceupkeun, sagarupi langkah gerak urang sadayana. Eta ku ayana sifat kaunuh muridan Allah eta. Ai urang mah rasaan teh di pribadi urang teh urang nyalira urang mah kitu. Urang ayana langkah ka itu ka dieu teh asa jag-jag waringkas asa urang gitu urang
Padahal kan orang, berarti orang kesing emut, sahnu nyiptakan orang gitu. Ya, mataku naon, pola pikir kapungkur, anda sebat zaman jahiliyah teh, nyeta, anda sebat zaman kabodohan teh, nyeta, dina segi arsitektur bangunan mah, sarae bu, kapungkur zaman di mana Kanjeng Rasul tanya, sebat zaman jahiliyah sini kapungkur. Ya, Abu Lahab, Abu Sahde, Abu Jahal, sareng sagaru pirengrenganana dan kawan-kawana, ya, nyembah berhala. Wah, dina segi bangunan mah sarae eta bumi-bumi sareng sagaru pina mah. Tapi naon disebut jahiliyah teh? Tah eta pola pikirna, akal pikirana can bisa nembus nyaeta kasaha ka zat Allah Subhanahu wa taala eta dina masalah tauhidna gitu nya eta mah disebut zaman jahiliyah ta eta nya ta eta kapungkur teh nya aya urang ge jahiliyah modern lain nya ta eta tah janten ayana Gusti Allah teh Allah teh anu naon ngresakeun ka urang sadayana wah urang sagarupina naon mentak urang urang sing emut urang emut ka Allah Allah bakal emut ka urang urang ayana teh emut ka Allah tingalikeun ku Allah ge naon moal emut ka urang ge kitu urang tak sejauh mana urang deket urang takarrub ka saha ka Allah Subhanahu wa taala tak etanya kurang sadayana wadiduhu sangelawana itu sifat kaunuh muridan kaunuh karihan ayana Gusti Allah karihan eta anu kepaksa enten Allah teh henteu ngaresakeun azimul irodah Allah teh henteu ngaresakeun we Allah kitu Allah teh henteu tetiasa kumaha-kumaha gitu. Awal hati kita, kita mah mustahil gitu. Ya, kita urang kaitu kadieu, urang naon, sagarupi gitu ya. Tapi urang kedah dibarengi. Urang antara yang disebat, ayah nu disebat hakikat. Sekarang ayah urang disebat sare, sarean. Tak eta. Urang hakikat, hakikatna. Etaku Allah Subhanahu wa ta'ala. Sareatna urangku. Wasilah jalan gitu aya ikhtiar aya usaha gitu eta kade lamun ibu ayeuna bapa urang teu damang gering urang der ka mana ka rumah sakit atawa urang ka dokter alhamdulillah cenah obat ti dokter anu teh naon manjur cenah heh kade bu urang bisi ku kaayaan kitu teh urang bisi naon syirik teh musyrik urang kade justru urang naon ya Allah kusababiahna sim kuring ieu lalanong sim kuring nuang obat Allah nyimpen ngeresakeun ka urang sadayana kitu alhamdulillah mantak kade alhamdulillah cenah ieu ku obat ieu cenah kade emang obat bisa nyageurkeun tidak tetap hakikatna usaha ku Allah gitu mentak kandenya tak urang matak nitip tah masalah naon tauhid deha emangna Allah lamun di musyrik diduakeun alim Gusti Allah ge nya berarti Allah mah kul huwallahu ahad Allah mah hiji gitu wahidun tunggal gitu alim Allah aya tilu gitu. Aya Allah bapa, Allah ibu, Allah anak. Matak orang-orang Kristen mah disebut Trinitas teh, Bu. Nyaeta model aya kapungkur teh Nabi Isa alaihissalam teh. Nabi Isa kapungkur dikejar-kejar ku umatna teh. Arek dinaon teh, arek dipanggang di salib teh nya. Tah akhirna Nabi Isa diangkatkeun ku Allah Subhanahu wa taala sampai ka langit. Matak Nabi Isa alaihi salam teh acan naon? Teh acan pupus ti kapungkur sampai ayeuna oge. Justru
anu disalib eta teh saha? Yudas Iskariot teh gitu. Nya, matak Yesus Kristus teh eta matak di ieu we ku maranehanna. Sabab naon cenah Isa dijanteukeun Ibnullah puteran Allah da kapungkur Siti Maryam teu ngagaduhan suami gitu. Matak eta mah naon mukjizat ti saha ti Allah Subhanahu wa taala. Matak Isa mah dinasabkeunana sanes karamana. Matak Isa bin Maryam. Matak teu ngagaduhan saha? Teu ngagaduhan caroge gitu. Nya, ari urang mah alhamdulillah. Anu bin anu gitu. Nya. Matak ta eta, matak kande masalah nasab keturunan teh kurang kedah dijaga gitu. Kande dan nasab mah matak naon urang pas bade nikah ngan soku Allah teh mada urang kade dina segi nasabna turunanana saha ibu ramana saha bapana saha eta nya kade agamana terus panamun etana lijamaliha gelisna atapi limaliha harta bandana tah nu penting mah nasabna jeung agamana. Masalah harta banda mangke geus rumah tangga bisa dinaon. Bisa dipilari ku urang sasarengan ikhtiar usaha teh ya. Kande masalah nasab dah urang. Kedah dijaga matak disebat aya maqasidus syar'i teh ya. Matak jaga ku urang hifdul akli. Jaga akal pikiran urang. Hifdul mal jaga harta urang. Hifdun nasbi jaga nasab urang, keturunan urang. Kade urang ngalakukeun maksiat doraka ka Allah. Nauzubillahi min dalik. Eta. Tak engke secara dina etana bade kasaha. Sanaos urang nikah agama. Ya. Secara pemerintah anger. Tak tegaduh kumaha-kumaha. Nauzubillahi min dalik. Sing ditebihkeun. Matak jaga hifdul nasab, hifdul nakli, hifdul din, jaga masalah agama. Urang ayana urang aya dina agama urang eta agama is Islam. Inna dina indallahil Islam. Moal di agama anu diridoan ku Allah kecuali ngan hiji eta agama is Islam. Matak wala tamutunna illa wa antum muslimu. Ya Allah, mugia abdi sadayana engke urang sadayana dipunut ku Allah dina waktos urang, ajal urang, urang sing kacana iman sinareng Islam husnul khotimah sadayana. Kade eta nya urang sadayana eta ta. Naon sina dalilna? Buat dalilu sang ay dalilna ala dalika kan itu sifat kaunuhu muridan. Dalilul irodati itu sifat irodat. Ay sifat irodate dalilna nya eta annahu laukana karihan lakana ajijan au kaunuhu ajijan muhalun. Jantan lamun teh mah Allah teh karihan, Allah teh kapaksa. Ah, Allah teh naon teu walakaya henteu ngeresakeun ka urang teh. Berarti Allah teh naon? Apes Allah teh anjijan. Lamun Allah apes muhalun eta teh mustahil. Ya berarti lamun Allah apes mah moal aya alam dunia ieu teh moal gitu. Nya. Matak naon kapungkur? Ayeuna jalmi, ayeuna jabal, gunung, tumbuhan sang sagropi diparentah ku Allah supaya naon masalah ieu ngelola masalah khalifatu fil ar masalah bumi kan teu saranggupeun tapi anu sanggupeun mah saha teh jalma jal jalma tegasna urang tapi urangna kudu sing tiasa leres-leres ngamakmurkeun ieu naon bumi teh ku Allah subhanahu wa taala berarti urang teh sebagai khalifatu fil ar
wanita sebagai pemimpin di muka bumi ieu teh nya khalifah teh nya eta. Teras anu salajengna geus ieu dieu deui hiji deui wa yajibu sareng wajib deui pihak taala dina hakna Allah taala naon kaunhu aliman nyaeta ayana Gusti Allah aliman eta naon anu uninga janten Allah teh bu uninga ka urang sadayana teh bade urang dinu caang urang dinu poek Allah mah uninga ka urang sadayana termasuk kana jero-jerona manah urang gitu uninga gitu Allah alimum bidati sudur Allah uninga sampai kana jero-jero hatena urang gitu ai urang mah pas terang teh urang mah secara naonana pahkum bidawahir urang mah ngahukum ares dina naon dohirna we urang mah oh ieu teh raut wajahna nuju keur marahmay ah berarti mah keur naon cenah jiga keur loba duit cenah nah. Ya mah jiga keur kererung kitu cenah ieu keur naon kitu nya tah urang mah paling ngahukuman kitu wah Allah mah uninga gitu kana kaayaan diri pribadi urang kana sifat-sifat diri pribadi urang kitu nya uninga Allah urang mah moal bisa nembus sampai seperti dat Allah Subhanahu wa taala. Entar terkadang pependak senyum teh seuri pas geus ditukangan deui mah naon? Ngabegegan atapi nyeung seurikeun atapi naon? Eta. Nya. Allah mah eta mah Allah mah uninga kana sagarupi tingkah laku gerak gerik urang sadayana aek dinu caang dinu poe aek dinu naon-naon eta nya janten aliman Allah mah non eta anu uninga gitu ka urang sadayana uninga berarti ilmu sifat ilmu teh ta aya kanyaho gitu ka uninga gitu urang asalna teu uninga teu apa janten terang gitu urang ewasilahna naon mataku naon ku Allah urang ayat tolabul ilmi paridotun ala kulli muslimin wa muslimatin ari nyuprih ilmu teh eta dipardukeun diwajibkeun ka tiap-tiap jalma muslim baik pameget atanapi muslimatin eta ka istri gitu nya saking wajibna nyiar ilmu sabab urang arek ibadah ka Allah Subhanahu wa taala henteu jeung elmuna mardudatun latuk balu matak wa kuluman bigoiri ilmin amaluhu amaluhu mardudatun latuk balu nya sanajan urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala henteu jeung elmuna ku Allah ge mardudatun ditolak latuk balu ku Allah ge moal ditarima urang ayeuna bade ngalaksanakeun salat teu apa rukun salat kawajiban salat pasunatan wah pabatan sareng sagarupina nya eta matak wajib urang nyucruk kana masalah ilmu sholat eta gitu nya matak nanang we kedah jeung elmu na gitu nya matak leres nyar elmu teh dipardukeun ku Allah diwajibkeun pisan ku Allah teh matak naon ayatnya dina durotuna sihin aya hiji iblis setan keur ngaganggu ka hiji masjid aya dua jalmi dua santri eta keur salat tah, keur salat. Jeung anu hiji nu keur bobo. Nah, cenah da kaula mah teu sieun ku nu keur salat cenah. Da salat na teh jeung naon? Teh jeung elmuna kitu. Sieun keneh itu tuh nu keur tidur. Nah, sieun keneh nu keur sare cenah keur tidur. Da anu keur tidur mah eta tidurna ge bari jeung naon? Jeng ilmu na alim teh nya sabab naon sieun ke jalmi anu keur tidur engke bakal mapatahan ka eta jalmi anu keur salat sabab eta salatna
tebener tejeng ilmu na teh ya. Nya ecek urang majiga naon secara dohir mah alus kana nuker naon salat dibajeng kana nuker sare mah naon keur sare jeung matak anak Kanjeng Rasul kulemna Kanjeng Rasul mah apa Bu manahna mah manteng ka saha ka Allah benten sareng sim kuring mah tidur jam 8 jam setengah 10 jeung hate teh naon ker itu urang mah nya eta matak Kanjeng Rasul mah manteng teras tumeras Kanjeng Nabi Muhammad matak urang ge kun aliman sok sing jadi anjeun teh janten jalmi anu naon alim sebagai jalmi anu berilmu kun aliman au mustami'an atapi jalmi anu pendengar setia mustami urang ayeuna au muhibban atapi jalmi anu mika cinta kana ilmu au au muta'alliman anu kadua kun aliman au muta'alliman sok jadi muta'allim gitu au muhibban pecinta ilmu au mustami'an pendengar setia wala takun khomisan ulah jadi anu ka lima kadituna anu kalima mah patah laka maka cilaka gitu janten guru lain janten murid lain ngadengekeun pangajian henteu cinta kana ilmu henteu ah cilaka eta kadituna cilaka 12 nya eta matak wajib nyuprih ilmu teh matak minal mahdi ilal lahdi nya sampe urang ngawitan kapungkur dikaluarkeun tina patuangan ibu urang salapan sasih sampe urang engke dicanda ku Allah ku malaikat Ijroil tah sampai kadinya batasan nyar ilmu mah gitu samit simpulnya nyar nyar ilmu ya gitu nyar ilmu ti para bapak para ibu hadirin samudayana gitu ya tah teman-teman ku naon Bu murang kali anu nuju pas lahir sugan siri teh teu aya sim kuring muda nyaksenya tapi naon naon ceuri geuningan sadayana geungan Bu nya eta teh bakat ku naon urang teh kataklip ku hukum sara ku hukum Allah eta budak teh termasuk urang teh lamun kataklip urang ku hukum sara hukum ku hukum Allah berarti urang teh kaperdi urang ku hukum agama urang eta ku agama Islam kalituna urang bakal disuhunkeun pertanggung jawaban urang dina poe kiamah engke. Mantak eta tah. Murang kali sampe nangis pertama kali eak-eakan deh gitu. Nya. Tah eta matakna. Nya, mugi awe urang sadayana sim kuring sakeluarga sadayana urang sadayana teras tumeras aya dina bimbingan rahmat sanareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana disalametkeun pid dunya, disalametkeun urang jaga di akhirat. Mugia ieu sing janten saksi urang sadayana di poe kiamah. Urang sasarengan ngadekana naon? Surgana Allah Subhanahu wa taala. Hayu kadarieu kalebet cenah ka surga. Amin ya Allah ya Robbal alamin. Ibunya urang sadayana sing dicaang padangkeun di alam barja urang sadayana teh anu ngadoakeun ku para putra putri urang sadayana janten barangkali anu wa walidin sholihin yad'ulah teh ya nya Bu ieu sing janten ilmu anu manfaat teh ya janten sodaqotin jariah teh ya nya hapunten ti sim kuring tina sagarupi penjelasanana masih kene seueur kakiranganna mugia anu saena eta sumpingna eta ilmu ti Allah Subhanahu wa taala anu lepatna eta sumpingna tina kabodohan sim kuring anu sakieu buktosna hapunten ka sadayana. Mangga urang tutup ieu acara pangaosan
kuwaosan hamdalah sinarang doa akhir majlis sinarang sholawat. Alhamdulillahi rabbil alamin, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma wa salim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladhi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.